Nah, umat hari ini bicara masjid banyak, bicara kiai banyak, bicara pesantren banyak, bicara apa lagi? Orang pintar banyak, hafiz Quran, pabelatak, hafal hadis Bukhari Muslim banyak, profesor banyak, doktor banyak, jumlah muslim banyak. Satu, apakah syariat Islam tegak? Tidak. Berarti ada masalah. Naon masalahna? Karena institusi pelaksananya teu aya. Eta jadi masalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Para ikhwan sekalian, jarang anu nganepikeun bahwa ketika di alam dunia aya kasus pembunuhan, eta ternyata dosana kena ka jalma nu iman anu teu berbuat melakukan pembunuhan. Jadi urai dalilnya. Jadi orang teh sok asa teu dosa ketika aya nu jina, orang teh teu kabagian dosa. Ketika aya nu ngabunuh, ngarasa urang mah teu dosa. Ketika aya nu maling, urang ngarasa teu dosa. Padahal mah kena dosa. Nak coba perhataskeun. Aya ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ieu ayat ngagero cek Allah he jalma nu iman geus diwajibkeun ka aranjeun kabeh puasa. Maka deur sadayana puasa. Anu teu puasa ngarasa dosa. Da sering diulang-ulang. Tapi coba ayat sarua. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Hai jalma-jalma nu iman, geus diwajibkeun ka maraneh kabeh kisos dina kasus pembunuhan. Pertanyaannya, kisos aya henteu? Teu aya. Padahal seruanana ya ayyuhalladzina amanu sama dengan puasa. Sehingga ketika kisos teu aya, itu sama dengan puasa tidak ada. Berdosalah dia. Nu jadi pertanyaan, kunaon bab puasa mah nu teu puasa ngarasa dosa, ngarasa salah. Sedangkan ketika kisos ditinggalkan, jarang jalma nu ngarasa berdosa. Ieu teh akibat para ulamana teu nerangkeun. Efek tina teu diterapkeun kisos naon? Pabalatak, pembunuhan. Wa fil qisasi hayatun ya ulil albab cek Allah. Namun kisos ditegakkeun nyawa kajaga. Kisos ditinggalkeun nyawa jadi murah. Sanu dosa jelma iman. Jadi jangan dikira ketika batur numaihan urang mah teu berdosa. Benar. Kecuali engke aya kecualina. Ayat az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billah wal yaumil akhir. Keur jalma awewe nu jinah, lalaki nu jinah, anjeun kabeh kudu cambuk. Cambuk teh lamun jinahna ghairu muhsan. Amun jinah muhsan mah laki-laki punya suami. Laki-laki punya suami. Jadi Adam jeung Rudi meureun. Ya. Laki-laki punya istri, si perempuan punya suami, jinah. Hukumnya kan ranjam. Pertanyaannya, kalimat fajlidu, cambuklah mereka kulla wahidin minhuma, simnu awena sinu lalakina. Ieu seruan fajlidu tu amar. Amar tu wajib. Perintah.
sanu diperintah jalma nu iman. Pertanyaannya, ayeuna aya henteu cambuk atau ranjam diterapkan karena jinah? Aya henteu? Teu aya kan? Teu aya kan? Cambuk 100 kali henteu, nu ranjam sampai mati karena jinah muson tidak ada. Pertanyaannya, sanu dosa? Jalma nu iman. Akibat teu aya ranjam, teu aya cambuk keur nu jinah, akhirna nu jinah babalatak da meunang teh. Eta nu disebutkeun batur nu jinah urang gak bagian dosa. Kecuali Terus ayat deui wasariq wasariqah faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala minallah. Cek Allah ya, faqta'u keur awewe jeung lalaki nu maling geura potong leungeunna sebagai pembalasan atas kejahatan mereka. Pertanyaannya, ayeuna hukum potong tangan aya henteu? Ya, padahal itu bahasanya ada faqta'u aydiyahuma. Potong. Pakai amar. Amar itu al-amru lil wujub, maknanya wajib. Akibat teu aya hukum potong tangan, ayeuna pencurian terjadi di mana-mana. Sampai pencurian nu tingkat ratusan ribu sampai anu puluhan triliun. Sanu dosa jalma iman nu teu ngalaksanakeun hukum potong tangan. Sahatu kabeh nu jalma nu iman da seruan lagi faktor untuk ke jalma-jalma nu iman. Nu kadua, aya hukum-hukum anu dilaksanakeunana kudu ku negara. Puasa mah teu kudu make negara ge urang bisa. Ngahukum jalma murtad teu aya negara teu bisa. Negakeun hukum kisos maehan kerja mah nu maehan teu aya negara mah teu bisa. Motong tangan jang pencuri teu aya negara mah teu bisa. Ngaranjam atau ngajilid 100 kali untuk para pelaku jinah teu aya negara mah teu bisa. Tapi statusnya hukumnya wajib, maka lumpat kana kaidah al-amru bisyai' amrun biwasailihi. Perintah terhadap sesuatu itu adalah perintah terhadap sarana untuk sesuatu itu. Jadi ngahukum jalma nu murtad teu bisa kecuali aya negara, ngahukum jalma nu jinah teu bisa kecuali kudu aya negara, ngahukum jalma nu maling nu jinah anu ngabunuh teu bisa kecuali kudu aya negara. Pada status wajib, maka hukum ngahadirkan negaranya jadi wajib. Al-amru bisyai' amrun biwasailihi. Oleh sebab itu maka kabeh jelma Islam anu henteu berjuang negakeun negara naon ieu teh, lain sembarang negara anu bisa negakeun hukum tadi teh, negara khilafah. Ari negara demokrasi mah tiba heula ge aya, justru eta nu ngahalangan. Jadi jelma iman, jelma Islam anu teu berjuang negakeun khilafah, demi Allah ya, wallahi itu kena dosa di setiap kejadian. Aya pembunuhan, aya pemurtadan, aya perjinahan, aya pencurian, aya korupsi kelas kakap sampai puluhan triliun segala macam kena. Karena kita berjuang menghadirkan institusi pelaksana hukum tadi. Makanya dina hukum fikih disebutkan, perhatikan, ayeuna seorang khalifah itu fardu kifayah, tapi negakeun sangkan khilafah itu ada, itu perjuangannya adalah fardu ain. Hukumnya apa? Jadi khalifah nama cukup hiji, tapi ketika belum ada khalifah itu, perjuangan untuk menegakkannya itu fardu ain. Banyak para imam mengatakan begitu. Di antaranya Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. I'lam, kata beliau, anna sahabah ridwanullah alaihim ajma'u ala anna nasbal imam ba'dan kiradi zamanin nubuwah wajibun. Ketahuilah bahwa para sahabat Nabi semua telah berijma bahwasanya menegakkan imam, al-imam
ainuha hiya al-imamah, ainuha hiya al-khilafah. Jadi ketika bicara imam itu maksudnya adalah khilafah. Imam As-Suyuti mengatakan begitu. Kata beliau, menegakkan imamah, menegakkan khilafah setelah wafatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu wajibun. Para sahabat telah berijma. Bal ja'aluhu ahammal wajibat. Bahkan para sahabat telah menjadikan pembaiatan khalifah ini perkara yang ahammal wajibat, kewajiban yang paling penting. Jelas Pak Jemaah? Jadi lamun aya nyebutkeun kiai itu nolak khilafah, kiai anu nolak khilafah, ustad itu menjelekkan khilafah, katanya khilafah tidak wajib. Tong bingung. Orang milih ustad kiai anu nolak khilafah apa milih para sahabat? Sahabat mah kabeh geus dijamin tah. Sekurang-kurangnya sahabat sudah dijamin dengan merek radhiyallahu anhum wa radu anhu. Bahkan 4 orang sahabat ini sudah dijamin masuk surganya. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Semua berijma. Jadi ulah keeng mun zaman kiwari, andai kata ayeuna ya seluruh kiai ustad di Indonesia seandainya nolak khilafah, cetek. Kita cukup tandingannya 1 sahabat pun cukup. Apalagi ini sahabat berijma. Sahabat jelma-jelma lain anu kabeneran jadi muridna Rasul memang dipilih ku Allah, sengaja ku Allah dipilih. Iya cocok jang muridna Rasul gitu. Ya mah bisi amprok jeung oknum ustad, oknum kiai anu keukeuh gitu nya. Yen hilafah teh teu wajib. Teu wajib, teu wajib. Kaji rek ngacaprak rek ngabusah ya. Orang mah tetap ngiluna ka sahabat. Karena buat kita ijma sahabat itu merupakan sumber hukum. Ulama mengatakan waman ankara kaunal ijma hujjatan mujibatan lil ilmi faqad abtala asladdin. Siapa orang yang menolak ijma para sahabat sebagai salah satu sumber hukum, maka dia telah menghancurkan pondasi pokoknya agama. Fal munkir lidzalika yas'a fi hadmi asliddin. Orang yang mengingkari ijma para sahabat sebagai salah satu sumber hukum Islam, maka dia telah merobohkan agama itu sendiri. Ijma. Jelas? Nah, maka kecuali orang-orang beriman yang terus berjuang menegakkan khilafah, dia tidak berdosa ketika ada orang berzina, dia tidak berdosa ketika ada orang murtad, dia tidak berdosa ketika ada orang membunuh, ketika ada orang mencuri dan sebagainya. Itu dosa. Da perjuangan keur dikeureuh ngadegen institusi nu ngalaksanakeun hukum-hukum tadi. Jadi kecualikan. Jadi perjuangan orang negakkeun khilafah tuh masya Allah. Ya urusan teh kaditona teh lumpatkan akidah ieu teh. Qur'anna jelas parele, hadisna jelas parele, ijma para sahabat, ijma para al-a'immatul arba'ah, para mujtahid mutlak sepakat semuanya. Khilafah wajib. Menyia-nyiakannya sama dengan ridho tersia-siakannya hukum Islam. Eta nu kahiji, nu kadua, hanya dengan khilafah apa yang menjadi keinginan semua ormas Islam sebenarnya bisa diwujudkan. Tanpa khilafah apa yang diinginkan oleh ormas-ormas Islam di dunia malah bisa ngawujud. Contoh, menurut bicara Indonesia, NU ingin apa? Hayang pesantren di mana-mana maju, kiaina sejahtera, santrina sejahtera. Daya khilafah mah mustahil kecuali kiai penjilat anu bakal diperhatikan dipangbangunkeun ya asramana, ya ustad kiaina dibere teuing duit naon, yang penting duit. Tapi ketika khilafah tegak, wallahi para ulama dimuliakeun, para habaib dimuliakeun, santri dimuliakeun, sarana prasarana infrastruktur pesantren ditanggung jawab ku negara. Paham? Bicara NU. Ayeuna bicara naon? Muhammadiyah. Muhammadiyah ingin, mohon maaf kalau kurang lengkap mendeskripsikannya, ingin supaya
orang-orang Islam tuh secara rehat, berpendidikan tinggi, berwawasan, maju, daya khilafah, nggak bisa. Justru ketika ada khilafah, kesehatan ditanggung ke negara. Pendidikan dari dasar sampai Mahad Ali gitu, perguruan tinggi ditanggung kabeh ku negara. Wawasan tinggi pasti, wawasan luas pasti. Terus nonde persis hayang naon ulayat TBC cenah, tahayul bid'ah curopat, kuropat. Ketika ada khilafah, semua akan dikembalikan kepada Islam. Tahayul hilang, bid'ah semua akan dikembalikan jadi sunnah. Curopat, no TBC kan? Curopat itu apa? Hayalan, karangan, tempat-tempat pemusyrikan, tempat-tempat pemujaan, musyrik putih, musyrik hitam, dukun putih, dukun hitam, leungit diganti kabeh oge. Karena Islam karena khilafah bisa memberikan solusinya sekaligus bisa menindak maksa untuk para pelanggarnya. Tonga dukun atuh, tapi kan aing butuh cenah gitu. Dijawab ku khilafah, iya kesejahteraan jak maneh? Khilafah. Tadi kan karek ngobrol tadi. Ya alumni pesantren ngajina pinter nahu sorop jadi tempat pananyaan. Dukun putih meureun. Bari jeung cek Kang Ahmad mah disebutkeun akang kikian teh salah. Heueuh dah memang. Guru akang ge teh nyalahkeun, nya bener. Tapi kan butuh akang teh. Nah ujung-ujungna kan kenapa butuh? Da teu diperhatikeun teh ku khilafah dijawab, "Mana butuh naon?" Pendidikan keluarga mana? Dijamin. Kesehatan dijamin. Terus pajak leungit, otomatis pangabutuh murah. BBM gratis. Da hadisna nyebutkeun kitu. An-nas syuraka'u fi salasin fil kala wal ma' wan nar. Jelema itu hak berintifa secara gratis dari hasil kekayaan yang Allah berikan. Apa? Padang rumput, hutan, cai, anar, gas, BBM, listrik, kop, negara nu ngalolana dibikeun ka rakyat. Mana butuh naon? Yang geus pangabutuh mah beungan ieu pangabeuki urang. Urusanana jeung hukum. Curopat itu tadi leungit. Karena ayeuna loba jelema jadi dukun teh lain karena bangor. Persis cara aya jelema jadi pencuri lain karena bangor. Karena apa? Butuh. Islam dijawab. Terus aya naon deui? Jamaah tabligh. Jamaah tabligh hayang naon? Masjid para rinu. Iya kan? Perempuan-perempuan tutup aurat. Khilafah bisa ngajawab masjid bisa pinuh mah arek kumaha teu pinuh didatangan ku aparat. Lalaki Islam lain. Islam Pak. Geus adan kadenge teu. Makat ke masjid sia. Gitu khilafah. Di RW mana, di kampung mana, di desa mana, lakukan razia lalaki setiap kali menjelang sholat. Masjid binu. Engke lamun teu sholat hukumna jelas dibunuh ku khilafah mah. Amun Islam. Jadi engke bakal pinuh masjid itu. Tingali nu teu salat aya hukumna. Coba ayeuna nu teu salat dihukum teu? Teu salat mangga teu salat mangga, kasasi ngomongna teh gitu. Jadi kumaha masjid rek pinuh. Khilafah tuh begitu. Jadi kita didatangan ya. Khilafah tuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya aparat di sini. Ya goreng-goreng nah hansip lah. Hansip aing dari dia gitu. Mana lalaki Islam lain? Islam Pak. Kadenge adan teu. Mohon kadenge. Kunaon di imah? Mangkat ke masjid. Gitu engke mah. Pinuh. Ngalawan macam-macam aturan langsung kan. Tingali dina kitab-kitab Islamut Taufik, dina kitab Syafi'iyah itu disebutkan. Jalma nu ninggalkeun salat itu hukumna al-qatlu ba'dal istitabah. Dibunuh setelah dimintai tobat. Engke aya dua hukumna. Teu salat karena kaslan, karena malas. Lamun nu malas dibunuh, hukumna masih tetap status muslim.
biasa diurusan secara Islam. Nu kadua aya nu teu salat inadan karena geuleuh benci. Naon salat? Teu matak jadi dagang rame cin kitu. Ngahina bahkan. Iya al-qatlu ba'dal istitabah wa hukmuhu hukmul murtad. Dititah tobat embungeun keukeuh we pamadegana gitu. Bunuh. Ta jalma nu teu salat dibunuh teh maksudna naon? Supaya hiji itu ulah jadi virus yang kena nepak ke mana-mana. Persis cara tadi jalma nu jinah diranjam dicambuk itu tujuanna naon? Hiji jang menghentikan dosa dia. Karena jalma anu jinah dicambuk atau diranjam, engke di akhirat malah dihukum deui dosa karena perjinahannya da geus dilaksanakeun. Nu kahiji, nu kadua, orang lain akan jerak. Malah kapok aing jinah cenah gitu. Kunaon? Kamar ge dipaehan cenah kitu. Eureun tah. Praktis simpel dalam Islam. Oleh karena itu maka sekali lagi banyak sekali ayat-ayat ya, hadis-hadis yang di dalamnya berisi perintah Allah anu terabaikan, tercecer, tersia-siakan gara-gara ku teu ayana naon? Khilafah. Maka tadi al-amru bisyai' amrun biwasailihi. Perintah kepada sesuatu adalah perintah juga terhadap menghadirkan wasilah, jalan, perantara sesuatu itu terwujud. Wajib hukumnya. Oleh sebab itu maka terakhir tadi malam sudah disampaikan kenapa kita dakwah harus fokus, karena ketika tidak fokus Imam As-Subki mengatakan al-istighol bi ghairil maqsud i'radun anil maqsud. Ketika menyibukkan diri dengan hal-hal yang tidak nyambung dengan tujuan, itu artinya apa? Kita mengabaikan tujuan itu. Contohnya keur peuting manu gampang, anak keur sakarat, setip panas nyebret Gus tersadar gitu. Indung bapak nak kalah sibuk nyeuseum, ngepel, ngadangdanan TV. Itu sarua jeung naon? Sarua jeung teu ngurus ya anak. Kesibukanna teh teu nyambung dengan apa yang menjadi tuntutan mendesak saat itu. Nah, umat hari ini bicara masjid banyak, bicara kiai banyak, bicara pesantren banyak, bicara apa lagi? Orang pintar banyak, hafiz Quran, pabelatak, hafal hadis Bukhari Muslim banyak, profesor banyak, doktor banyak, jumlah muslim banyak. Satu, apakah syariat Islam tegak? Tidak. Berarti ada masalah. Naon masalahna? Karena institusi pelaksananya teu aya. Eta jadi masalah. Maka ayeuna bersyukur kita masjid geus loba, kiai geus loba, pesantren geus loba, tapi kumaha carana hukumnya tegak. Berjuanglah secara fokus, konsen, sungguh-sungguh, serius karena Allah, ikuti tuntunan Nabi, tegakkeun khilafah. Itu. Gimana negakkeun khilafah? Carana ngan tilu. Jadi taskif, pembinaan. Murakazah, halqah rutin. Nu kadua apa? Tafaul ma'al ummah. Hadir di tengah-tengah umat, sampaikan khilafah wajib, sampaikan khilafah wajib. Teu aya khilafah, Islam hilang. Kalian berdosa. Leungit duit 10.000, 100.000 kuat kapingsan. Sadar Islam leungit maneh tibra wae, cecengiran wae, dipertanyakan keimanan maneh gitu. Sampaikan kepada umat, terus sampaikan kepada umat. Sekali can ngartieun, dua kali can ngartieun, tilu kali can ngartieun. Kadituna dua kemungkinan. Paham? Keukeuh teu ngarti atau nolak. Nu dakwah teu pernah rugi. Dakwah diterima kebaikan di sisi Allah, asal ulang ikhlas. Dakwah ditolak pahala. Orang teu rugi. Nu rugi mah jelema Islam nu teu dakwah. Paham? Nu katilu cara negakeun khilafah itu adalah dengan cara apa? Thalabun nusrah. Cari dukungan simpul-simpul umat. Para jenderal, para tentara, para ulama, para kiai, cari dukungannya, bejakeun. Ilmu geus aya di akang tentang wajibna khilafah. Hayu atuh, gereder dakwah ka umat. Atau dukung kami secara penuh. Kami berjuang bukan untuk kami, tapi lillahi kalimatillah, lizzatil Islam wal muslimin. Para jenderal sebutkeun. Jen ya gitu nya ka jenderal. Pak RW kan we gitu nya.
Pak Jenderal, Anda bekerja hari ini dalam sistem demokrasi. Anda paling cuma dapat duit. Itu pun belum tentu halal. Bisa jadi subhat. Kenapa? Karena yang Anda bela, yang Anda jaga hari ini adalah sistem kufur. Tapi ketika ini negaranya khilafah, Anda jadi jenderal, Anda jadi kopral, Anda dapat dua-duanya. Dapat gaji gede, dapat akhirat luar biasa. Kenapa? Karena yang Anda jaga nanti syariat Islam, hukum Allah yang menjamin rahmatan lil alamin. Kalau Anda perang, Anda dapat gaji gede, Anda dapat syahid. Kenapa? Karena yang Anda bela adalah Islam. Tapi ketika Anda sekarang menjaga negara yang sekuler kan negara Indonesia teh? Katakanlah suatu saat andai kata perang dengan suatu negara, apa yang Anda pertahankan? Apa yang Anda bela? Sekuler ini. Anda mati konyol, Anda bunuh orang berdosa. Anda hanya akan mulia para jenderal ketika negara yang Anda jaga adalah Islam. Kiai gebejakeun gitu. Yai gitu. Cicing wae geuning. Hilafah wajib teu pernah kadenge saya selaku umat deket jeung anjeun. Kapan Anda ceramah, dakwah, khutbah menyampaikan wajibna hilafah? Sedekah di sedekah deui. Bukankah ada ayatnya? Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda mim ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Kiai teu sieun dicap ku Allah maneh nyumputkeun hukum, nyumputkeun ayat. Si wajibna mah wajib tapi kan kumaha nya? Santri bisi bubar. Ya. Eureun jadi kiai na sieun santri bubar mah. Kiai mah kuduna sieuna ka Allah. Innama yakhshallah min ibadihil ulama. Laisal alim bi kasratir riwayah. Lain ulama lamun modalna cuma banyak hafalan. Walakinnal alim man yakhshallah fis sirri wal alaniyah. Ulama nu sabenerna nyata jalma anu sieun ka Allah fis sirri ketika sendiri wal alaniyah dan ketika di keramaian. Bukti bahwa dia takut kepada Allah di kesendirian dan di keramaian, buktinya apa? Taat total terhadap syariah. Syariah, yes. Lain syariah, no. Gitu. Lain kia, santri deui, wali murid deui, bisi ngundang deui, bisi teu laku ceramah deui. Eureun, berarti eta mah mencari kehidupan di dalam Islam. Padahal sahabat mah nyontohan loba duit beunghar dunia, asup Islam korbankeun di jalan Allah. Gitu. Dakwah lain yang duit. Dakwah itu udah menjemput hidayah, menebarkan rahmat, menyebarkan kasih sayang. Hak dikatakan hak, batil dikatakan batil, tanpa peduli orang ini menolak atau menerima. Daya urusan itu ranahnya Allah Subhanahu wa taala. Kartos ya sakitu sekali di abdi pamit tengiringan muhasabah karena ayeuna langsung tos diantosan. Tabu genap dugi ke tabu 8 halqah. Ke tabu 8 abdi langsung di ngisi acara forum Mudzakarah ulama. Si akang marahin bola abdi buduk-buduk di dieu nya. Tadi nama yang jadi kiper-kiper bae mah. Aduh. Atuh nuhun hapuntenna mangga nyanggakeun kangge acara muhasabah. Abdi mah nambihan hungkul. Alhamdulillah subhanaka Allahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.